Lahan tempat nenden limbah karet anu legana 500 meter pasagi di leluak perumahan Santaka Desa Mangun Arga Kabupaten Sumedang, kahuruan pe Sabtu nu kaliwat. Warga ngarasa leuang eta seuneu mapay ka pa ma lantaran pasir anu teh deket ka imah warga. Hasep hideung mubul kaluhur di sabudeureun perumahan Santaka Mangun Arga Kecamatan Cimanggung Kabupaten Sumedang poe Sabtu isuk-isuk. sette mubultina Sene Anu ngabebla dinalahan tempat Nenden limbah karet anu Legana 500m pasagi di lelewak milik Etap perumahan warga. petugas memadam anu ngadegdeketlawak sateka pola mareuman Senne anu ngabebla. Baan karet anu kaduruk ngaballukukaken Senne bangga di Paruman. Kagiatan warga di Sabbudernana jadi gegett Ballukar Haseb anu Mulak summeembarka Pamukiman warga. Sene mimitihurung pasu subuh kira jam 5 isuk-isu. ketua RT di eta tempat mangngbubu gulungan limbah karet geslilanga huny di etalahan anu Legana 500 meter Pasagi milik eta perumahan samalah warga gea beberapa Balikan laporankana Ayana eta limbah karet di salah saiji pabrik di Sumedang Kadinas Anu Bogawenang tabi Tegaki waritachan Aypanoli ini gudang ini gudang limbah limbah karet pan Tepikati tilu jamprakprakkan mariuman Sene Tacan bisa diparemansa Gelengna lelawok pikenmunjaran Cai Anu Jau sar Taahan karet anu Kaduruk jadi rereget piken tim pemadam 5 unit pemadam di Bandung Turta Sumedang dikepraken piken Mariman Sene Dicky Guntara Bandung TV.